Tetangga, ujuk-ujuk di Pontianak, Wilujeng Sumping di channel YouTube Mamang Rafael. Terus selami teh ngonten jadi hilap. Nah, iya abi bade nyobian, iya teh ngan ayah di Pontianak cenah kue kiateng. Tapi iya teh halal, ya. Munu kirang serak mah rada dipajukeun rasa kedik we nya. Da iya teh aya di Jakarta, jadi kadah nyobian yuk. Tangga, Wilujeng Tuang, iya, first stop cenahnya, jadi orang di bumbuan lah. Lebat nate ayah, hah? Lebat nate ayah iya, dog ayah daging perdagingan, ayah kacang kedele, duka iya kuah nate. Oh, jadi kieu, iya teh, sapertos kuecap mun terang banyak. Wow, seger. Cuman abisnya bakal amis kuahnya, tapi nanti ya nggak, bukan kuah manis ya. Enak, enak banget. Tina naonya coklatnya tahi. Ini teh kuping, kuping bebong. Jadi kuping bebong itu rasanya nyakrek gitu, juga tulang rangu. Daging daging mana? Awas tetangga. Dia tadi di bumbuan lah kulada, kul humble, jeung kecap asin. Soalnya tadi kirang asin sakedik, tapi tos raos gurih-gurih. Makasih ya. Usus babi. Kuahnya raus pisang. Tetangga, orang kamana deui, orang milarian dessert. Dessert aya nu namina teh Cehun Tiao. Nu orang milari weh. Da duka nu raos nu mana. Tadi aya sih orang ka ditu heula weh. Mudah-mudahan teu tutup. Maksudnya karena ieu teh adalah hari cap gome, jadi seueur anu tutup. Itu aya di Pontianak. Yuk. Tetangga, tah ieu Cehun Tiao. Ahuy. Tuh, hari kita tadi langsung. Abi nuju di Pontianak, tatangga. Permisi. Segar pisan. Sabar tos mak, tak mami tapi amis kumanya itu. Bongkok nak bongkok.
Bongkok. Mun bongkok teh entos kos berdiri bongkok. Jongkok. Ah, balik. Naonnya? Apa tos naonnya bongkoknya? Kue. Daun sujina. Karasa raos ieu. Cengit. Pas gitu amisna teh teu giung. Iya, harganya samangkok saporsi 12.000. Cihun Tiau Ahuy, Jalan WR Supratman Pontianak. Tetangga perpomela, ya. Setelah acara lanjut kuliner perpomela. Hilayan acis, hilah. Enggak tahu sih ya. Sekali dia tak tahu. Tetangga beres manggung langsung lapar ka bakmi Auki cenah ieu bakmi. Rawas cobian tuh rame. Ada? Yuk. Tetangga, mari kita racik heula ieu. Tuh aduh. Bakmi kepiting mah di ka Pontianak kedah. Tapi iya benten ya bahasa eta kadieu sanes nu ieu da abdi. Ini enggak ada kuah daun. Wah, naon sih? Nah. Tuh aya udang. Iya, oh iya teh kepitingna. Basana nih malancrit kayaknya aralit. Doa lah. Amin. Wih, mih nau gak meni arah alit kia. Tuh. Mih kiri ting papan. Yang asin sakadik. Ah, ada euy sambalna. Hah? Awas. Sedap gitu. Punten deui ieu mah teh halal deui. Di Pontianak teh seueur mameun anu teu halal. Kalerasan abi mah cenging. Cuma menurut halal, gitunya pun dan. Iya, kepiting aja nggak apa. Pedingnya gitunya. Ini sebatas udang. Oh, udang. Kepiting namanya. Harganya saporsi 35.000.
Oh, ayah kuana? Alah. Ini panas ya. Terlambat kuahnya. Jadi dua modenya, mode kuah, mode kering. Mode kuah sama mode yamin. Tapi abi mah teresep anu ngumplang ting ah. Hmm. 25.000 bakmi Auki, Pontianak. Tatangga, tinggal di Pengkaran Abi ayah naon? Ayah semangka. Hold up, wait a minute. Oh durian, kan supaya iya. Duh, tapi durian teh benten iya mah kunaon. Bang, ini durian apa bang? Durian sama ya. Tapi rasanya kayak durian sama? Iya, manis. Oh. Ada orang nyebutnya lai. Apa? Lai, lai. Lai? Nah, lai. Lai, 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 lai. Berapa satu gini? Yang ini 30 ambil 400. Ambil 400? Iya. Mau coba? Ini 20. Apa bedanya ini sama yang? Bisa kecil ya. Oh, yang manis aja lah. Siap. Ya. Yang ini apa? Itu durian biasa. Biasa? Durian biasa, biasa berapa? Itu 50 mas. 50? Iya. Enggak 103. Ya udah ini aja dulu, yang ini cobain satu. Oh, satu. Empat ke satu, empat kah? Pasti manis. Manis, Mas. Yakin? Yakin. Ya udah boleh deh. Empat itu satu. Siap. Itu juga yang manis ya? Iya, Mas. Saya emas, Mas. Durian lai. Durian apa tadi? Lai. Durian lai. Kita jadi orang harus lai. Selai. Jangan selai dong, kalau selai mah kieu. Tos lami teu ngamam duren. Ieu heula nya. Ah ieu heula nu biasa heula. Nanti eta mah ieu na kojona. Tah, duren biasa 50.000. Sahulu. Mari kita eksekusi. Amin. Wah, amin eh. Wow. Wow. Amin pisan tetangga. Durian lain daripada biasa nanya. Nya ieu mah rada kumanya, rada teuas, rada peungkeul, peungkeur, rada semok gitu kumanya. Oh, ieu mah langkung pulen. Amis ya. Kawas. Kawas juga. Cuma ya di Pontianak Hungku gitu, ianya durian lai. Tentang pernah mendak mungkinnya. Ini di jalan Gajah Mada. Tuh, ngantai kan itu durian Cadayana. Adayana durian. Nah, lanjut ya. Mangga tetangga ulah ngacai. Tetangga, Wilujeng Enji ya, ieu tos berganti hari, tos wareg bubona ayeuna makan deui sarapan. Bade sarapan cai we. Tangga tinggal seueur pisan kalap ieu mah soalnya di dieu mun di langsung mirah di Jakarta mah nya nu kieu wae nya hargana teh bisa 15.000 di dieu mah kan 5.000 langsung ah kita eksekusi kurang meracik heula
kucai, terus naon deunya, bangkuang, mari kita eksekusi. Amin. Anu kucai heula. Kuy. Oh, ini teh presnya, jadi haneut keneh biasanya mun ngajual tuh tos ieu tos tiis gitu, ini calan. Awas. Nah, cai kue goreng kucai. Sekarang bangkuangnya. Sambal nauge rawas ada enggak? Oh, goreng langkung. Rawas. Bangkuang. Ayo nu gorengna rawas pisan. Parah tetangga iya cai kue gorengnya rawas. Jatuhnya iya mah capertos bacang goreng. Bacang ketan goreng rawas iya rawas oke. Tamono ieu cenah ngangge kecap ngangge sambal. Lawas pisan cocok ya bima. Tatangga es krim Anggi di kamar abi tos ka dieu tapi tutup kamari mata tangga. Tuh. Jadi ieu teh bentenna disajikan di tuhureun batok kalapa tatangga. Kamarinya rencana abi pas terang abi di Pontianak, cobian es krim Anggi, cobian es krim Anggi sakit. Ayeuna karek kacumponan mari kita eksekusi. Amin kuy. Awas saya tangan segar sih. Seru pinatanya, rasanya. Ayah topping juga agar ayah kacang merah. Iya nu cempedak abdi teh coklat cempedak stroberi hoyong alpukat tapi teh acara aya. Sakieu porsina seueur tatangga lah tinggal aya aya agar-agar cincauna ieu teh. Kada cobiannya mun kadieunya tatangga. Tong hilap. Nya atos bade uih ayeuna ka bandara hatur nuhun tos ngiring mamang muter-muter tos didamel tos kulineran di Pontianak. Kira-kira kota selanjutnya ka mana nya tatangga? Tong hilap di subscribe, like, comment and share nya. Hatur nuhun tatangga.